أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nastamir ila ma qara'na fi ayyi babin aw ayyi rukmin nomor sabaraha hadis. Ayat Rabbin Asyar wa mi'atain An Abi Hurairah mawjud belum man ya, aduh jam belum betul. Nanti setelah ini dibetulkan dua-duanya. Wa an Abi Hurairah, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin nabi, di nabi. Mawjud jiran, mawjud anin nabi, di nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala man kanat indahu mazlamatun li akhihi, barang siapa yang memiliki mazlamah, dosa-dosa mendolimi, dosa li akhihi, pada keluarganya, saudaranya, menartihi, dari kehormatan. Jadi maksudnya sahanu boga dosa ngadolim kadulurna tina perkara kahormatan, au min syai'in, atawa dari sesuatu naon bae, fayatahallalhu, maka segera halalkan, minhu, darinya, al yauma, hari ini, qabla, sebelum alla yakuna, tebu
terbukti dinarun dinar, sebelum terbukti atau tidak bermanfaat dinarun dinar, wala dirhamun oge dirham. Nuboga salah kadulur atau kababaturan, maka segera minta dihalalkeun ayeuna sebelum terjadi hari kiamat utamana, di mana hari kiamat mah sudah tidak bermanfaat dinar oge dirham. Lamun antum pernah membuli teman atau saudara tuluy nu dibuli teh nyeri hate, maka minta dihalalkan ti ayeuna. Ayeuna bisi nyeri hatena kabawa ka akhirat, wah itu leuwih bahaya. Matakna ayeuna fal yatahallalhu minhul yauma, hari ini ayeuna, sebelum datangnya hari yang tidak terjadi, yang tidak bermanfaat dirham dan dinar. Anu pernah mau sabun teu bebeja, maka menta dihalalkeun ayeuna. Anu pernah make sampo teu bebeja, menta dihalalkeun ayeuna. Ke poe kiamah ditagih. Jadi lamun kawan anu budak leutik ieu teh sampo teh karek 2 poe geus beak sapotol. Berarti anu make tah, nu make teh kudu geuwat minta dihalalkeun ayeuna. Lamun teu poe kiamat teu bakal diurus naon. Da ayeuna mah bisa ngurus budak, engke kiamat diurusna. Ingkana lahu, lamun anu mengkhianatina atau anu nganyerina amalun sholihun, boga amal soleh, ukhidha minhu, dicokot amal soleh teh biqadri madlamatihi, dengan ukuran kadolimanana. Antum sok sholat, antum sok ngaji, tetapi antum membuli, nah budak leutik nu ngabuli eta boga kasempatan nyokot pahala sholat, boga kesempatan nyokot pahala ngaji antum. Komodet antum teh tinggal sadiakeun sabun we cing loba sugan aya nu mau ka salat mah jelema nu mau eta teh antum bisa dicokot biqadri madlamatihi, sesuai dengan kadar kadolimana. Engke dia ayeuna moal engke setik mata udah dewasa. Nah dewasa ketika punya kebaikan banyak, hati-hati tina kadoliman, hati-hati kadoliman atau mendolimi orang lain, baik dari kehormatannya, ngehina, ngebuli, atau yang lainnya, kepemilikan orang itu dicokotan terus tanpa bebeja. Nah itu teh disebutna ngadolim anu nanti bakal diuruskeun dina poe kiamat. Wa illam yakul lahu hasanatun, saupama anu ngadolim eta teh tidak punya kebaikan, ukhidha min sayyiati sahibihi, maka anu dibulian ukhidha dicokot min stina kajelekan sahibihi babaturan. Jadi anu didolimi diambil kejelekannya, pahumila alaihi, terus ditanggungkeun, dibebankeun ka manehna. Lamun antum soleh punya kebaikan salat, kebaikan saum, atau kebaikan ngaji, terus antum ngadolim,
maka kebaikan antum diambil ku aku anu didolim. Tapi lamun antum na ngaji tara, salat tara, puasa tara, doraka we hungkul, terus antum ngadolim Allah, maka dosa anu didolim bakal ditanggung ku antum. Itu namanya rugi duanana. Makanya tidak boleh mendolimi orang lain, baik dari kehormatannya, maksud dihina, dijelek-jelek, atau yang lainnya, hartana orang dihianati, maksud diambil, dicopot ke bebeja, dibawakan teh, bari jelema eta teh putu, urang copot eta adalah dolim. Atau masalah tanah teh kamari gitu dah, sama itu tidak boleh. Terus wa an Abdullah bin Amrin di Abdullah bin Amr ibnul As radhiyallahu anhuma anin nabi di nabi qala al muslimu orang-orang muslim teh man salima anu nyalametkeun al muslimun muslimuna ari orang-orang muslim teh man salima muslimuna anu nyalametkeun orang-orang muslim min lisanihi tina lisana wa yadihi jeung leungeuna wal muhajiru jeung muhajir anu hijrah man hajaro anu hijrah ninggalkeun hajarat ngajauhan ma anu nahallahu anhu dicarek ku Allah tina eta anu disebut muslim teh nu menjaga kuletahna jeung leungeuna anu nyalametkeun nu menjaga. Jadi orang muslimah ngajaga deui kanu muslim sejena baik kuletahna atawa kuleungeuna teu gampang ngahianat, bukan teu gampang, teu ngahianat batuh anu muslim. Ngajaga kuletahna jeung leungeuna. Letah dan tangannya selalu menjaga saudaranya yang muslim lainnya, tidak saling ecek, tidak saling hina, pokoknya mah saling jaga. Ketika ada saudara muslim dihinakan, dia membela. Ketika ada saudara muslim yang dikhianati, dia membantu terus. Kita muslim ngaranna. Jadi antum jeung antum oge kudu silih jaga, silih bela sesama muslim. Hari ini kemudian mas hampir semua ya sesama muslim kudu saling jaga, saling bela, baik dina ku harta atau baik ku lisan atau ku tangan jaga. Wa muhajir disebut hijrah man hajaro anu ngajauhan mana Allah anu dilarang ku Allah, itu hijrah. Itu dulu mah hijrah teh perpindahan tempat. Anyarkan pin jangan dulu, biarkan dulu 1 jam nanti biar lepas tuh. Ulah wakar dicaikan. Jadi muslim jeung muslim kudu dijaga. Kaduana anu hijrah teh anu ninggalkeun nu dilarang ku Allah hijrah. Jadi bukan saja perpindahan tempat, tapi lebih cenderung ayeuna perpindahan akhlak. Asal nanti nu gore jadi kanu alus, itu hijrah. Tetap aya pemuda hijrah tadinya PHP, pemuda hijrah patrol, PHP hijrah. Hijrah nate ngan
3 poe. Hari itu biasa deui gitu ya. Atulah gitu hijrah mah total. Dina ketika orang ayeuna berbuat salah atau biasa dina salah terus berhenti hijrah dirinya, maka totalitas gitu ya kudu ninggalkeun segala kejelekan nu pernah dilakukan. Hijrah teu kudu ditempelkeun na baju aya kata-kata saya hijrah dan perlu gitu. Jadi hijrah mah hijrah we akhlak gitu antum. Harina baju mah tema aksesoris bukan hijrah. Hijrah lebih cenderung karena akhlak. Dulu hijrah teh di Mekah ke Madinah atau ke mana wae nalika ada tekanan. Tapi setelah patah Mekah sejarah sedikit. Ketika setelah patah Mekah teh Mekah merdeka. Setelah Mekah bisa ditaklukkan umat Islam ku Nabi, maka Nabi kantos nyaurkeun la hijrata ba'dal fathi. Tidak ada hijrah, maksudnya pindah tempat ba'dal fathi setelah patah Mekah. Kajaba walakin jihadun wa niyatun sentos patah Mekah mah aya ge jihad jeung niat. Jadi maksudna teh sebelum patah Mekah mau umat Islam teh ditindas wayahna hijrah. Nalika ketika tidak berani mah jeung belum ada syariat melawan hijrah. Ketika patah Mekah mah Islam sudah banyak, sudah kuat. Maka nalika ditindas teh bukan kabur, bukan pindah, tapi jihad lawan. Da urang saat ayeuna mayoritas terus ditindas bukan kabur, tetapi melawan jihad. Lamunnya ditindas teh gitu. Umat Islam pantos loba di urang ayeuna, komodi urang sekali tipes 100% Muslim sadayana. Terus aya anu nindas lain ngungsi pindah ka talang kabehanana ditindas di pulauan. Nah, tidak boleh tapi jihadun aya jihad wa niat dan niat anu betul-betul. Ibadah lama sedikit patah pindah berang sana berang sini seperti zaman perang ngungsi dan itu ketika tidak mampu melawan. Terus mampu melawan bukan ngungsi deui tapi guna jihad. Nah, nu ieu mah hijrahna hadis ieu mah hijrahna bukan pindah tempat tapi pindah akhlak. Setiap orang bisa hijrah. Nyata ku jalan ngarubah akhlak. Tinggalkeun nu dicarek wae. Terus wa anhu darinya masih dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qala kana ala saqalin nabi teh mempunyai kana bukti ala saqal teh beban berat nabi rajulun seseorang. Jadi ada seseorang yang mengurus masalah bawaan nabi, barang-barang berat nabi teh sok dibawa ku seseorang. Yuqalu disebut eta orang teh lau kir-kiroh, ngaran orang teh kir-kiroh. Kata kir-kiroh teh orang nu biasa membawa bawaan nabi nu berat. Naon we bawa kantongna mungkin tas jeung saja bina tadi an tukang mawa teh asisten apa nya. Tukang mawa teh namana kir-kiroh. Pamata eta kir-kiroh teh maut meninggal. Entos maut kieu teh ceuk nabi. Faqala Rasulullah ceuk Rasul eta kir-kiroh wa bidar dia masuk neraka. Padahal eta asisten nabi anu sok mawa barang-barang nabi tapi cek nabi wa bidna eta teh jelema eta teh kana neraka.
Fadhahabu maka para sahabat anu mendengar eta keluar pergi ke rumah Kirkiro mencari tahu apa penyebabnya sehingga Kirkiro disebutkan pindah di neraka. Padahal Kirkiro teh orang dekat dengan Nabi. Yang turuna ilaihi ningali kanjeunna kai Kirkiro nantos meninggal ke rumahna diperhatikeun aya naon jeung kunaon ye Kirkiro bisa masuk neraka. Ternyata pawajadu ditemukanlah kapangi di rumah apa namanya di rumah habaatan ayah hiji jubah kedgelaha geus dihianat gelah teh dikorupsi kumaha dihianati. Jadi kira-kira orang dekat Nabi tapi pernah mengkhianati masalah jubah atau mengkorupsi masalah jubah, sehingga eta kira-kira waktu meninggal ku Nabi fitnah neraka. Bedana gelak jeung saroko, gelak mah hianat mengambil barang orang lain ketika dipercaya. Ari saroko mau mengambil barang orang lain tanpa dipercaya. Maka gola leuwih berat siksana tibatan saroko. Korupsi, dan korupsi leuwih berat siksana tibatan mau. An sababna nu mau mah teu dipercaya karena barang eta. Contoh misalnya ya mau mah orang teh urang nyimpen duit ieu mah nu mau mah kurang teh teu dipercaya duit cekelan teh kitu Pak. Kanu mau mah. Tapi kanu korupsi mah ieu duit urang cekelan dipercaya kurang nanti dicopotan. Maka geula leuwih berat, korupsi leuwih berat tibatan mau. Sabab nu dikorupsi mah orang-orang nu percaya nu korupsi mah. Jelema nu dipercaya are nu mau makan du jelema-jelema nu teu dipercaya. Maka pantes kira-kira orang nu dipercaya ku Nabi pikeun memegang barang-barang Nabi nu bareula. Ternyata manehna hianat. Satu jubah bedah di neraka. Nu ieu para naonnya ngaranna teh? Para pejabat dipercaya ku rakyat pikeun cicing dina jabatan eta. Terus korupsi lain satu jubah korupsina teh. 1M, 2M piku mahal na neraka. Dinya mantap hati-hati nalika antum geus dipercaya jaga, geus dipercaya dina masalah jabatan. Aya teman pade jadi kepala desa. Asal masa memeh jadi kepala desa mah hayang nyadung hayang boga pemajikan teh 2 atau 3 terus nyalonkeun ternyata jadi kepala desa. Justru geus jadi kepala desa manehna hesek hayang nyadung teh itu wani asal mah hayang geus bebeja ka pemajikanna oge ngan begitu jadi kepala desa jadi sieun nyandung teh bisi pacarkeun urangnya awong jadi pejabat nyandung. Nah itu rada halus gitu mah. Tibatan ayeuna ari samemeh jadi pejabat teu bogana naon geus jadi pejabat sagala boga. Nah itu buah-buah tina pelebah teh gelak korupsi nyokotan. Lamun korupsi mah leuwih berat siksa. Antum kejar bisa jadi pejabat naon bisa antum jadi tukang parkir ke antum teh ade ulah hianat atau jadi naon kade ulah hianat tidak masalah jabatan dan cekel kuatu leuwih berat tibatan mau ke berat mau dipotong tangan lamun korupsi mah berarti dipotong leher halus nama begitu. Sok langsung kumpulkeun soalna panjang. Open jahitan pet. Soalnya banyak.
masak tuh. Mana itu mana? Hah? Dan soal ada si omongnya jawaban yang detail. Pertanyaan pertama, apakah boleh mengkhianati orang berdosa? Harus spesifik, jadi naon masalahnya. Ya untuk setiap orang berdosa menang dikhianati kurang. Jika orang berdosa sedang ada perjanjian dagang dengan kita, dia itu tara sholat tapi ada perjanjian dagang dengan kita, itu belum tentu boleh dikhianati. Jadi masalahnya harus jelas. Anu jelas ke orang semua, kita jangan biasa mengkhianati siapapun kecuali mengkhianati kabogoh, wajib dikhianati supaya bobogohan anak. Jadi jangan berkhianat kepada siapapun, termasuk orang berdosa sekalipun, karena kita tidak tahu masalahnya apa yang harus kita khianati atau tentang masalah apa yang dikhianati. Jangan dulu lah. Terus menyuruh orang berbuat kebaikan tetapi kitanya juga tidak melakukan, bolehkah? Kalau kebaikannya seperti sasabu katanya, kita tidak melakukan karena bukan piket, itu tidak ada masalah. Tapi jika kebaikannya seperti apa yang disampaikan dalam sebuah ayat, ketika orang-orang bangsa ulama pendeta Yahudi menyuruh jemaahnya untuk masuk Islam, beriman kepada Nabi Muhammad, tapi dia sendiri tidak beriman, itu ditegur oleh Allah. Jadi tidak boleh menyuruh orang lain berbuat baik sementara dirinya tidak berbuat baik. Maksudnya iman. Atamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqilun. Dan mereka tidak boleh. Kenapa apakah kalian menyuruh orang lain, manusia yang lain, untuk berbuat baik sementara kalian melupakan diri kalian sendiri? Wangtum tasluna kitab, kalian membaca kitab. Atau ayat lain, kaburo makan dosa gede, antaqulu ma la taf'alun, melakukan sesuatu yang kamu tidak lakukan, menyuruh orang lain melakukan tapi kamu sendiri tidak melakukan, dosa besar.
Jadi baiknya jika menyuruh kebaikan kepada orang lain, kita juga harus melakukan kebaikan tersebut. Terus, ini tulisan saya. Seseorang yang diberi, tetapi dia dalam perintah seperti sahabat yang diperintah membawa zakat, lalu diberi oleh orang yang karena dia mengambil zakat dari orang-orang, apakah sama dengan korupsi? Itu maksudnya kemananya dia? Seseorang, tolong dicerna pertanyaan. Seseorang yang diberi tetapi dia dalam diperintah seperti sahabat yang diperintah membawa zakat, lalu diberi oleh orang karena dia mengambil zakat dari orang-orang, apakah sebenarnya korupsi? Guru hari dapatan zakat di Iya teh sahabat tuh kemarin disuruh diperintahkan jadi amil, jadi buat diberi gitunya. Terus anu samana nu mana? Seseorang yang diberi dia dalam perintah nahasar wajib sahabat kemarin hadis gitu terus. Seseorang dititah ka warung, ti warung teh dibere. Itu berat. Apakah sarajana itu beda. Nah beda. Ari nu jadi amil mah pengurus zakat digaji ku pihak memberi di kamar dulu amil zakat digaji. Jadi teu bisa menyokotan deui leuwih ti anu ngalor zakat. Sementara dititah ka warung makan teu digaji. Nitahna teu mere kudu boga warung dibere ditarima we. Da itu mah bukan pengurus hiji lembaga. Ieu mah bentukna kelembagaan. Orang jadi kepala desa. Jadi kepala desa bisa ngantum teh. Jadi kepala desa ternyata loba nu mere hadiah. Hadiah itu teh teu meunang jadi pribadi. Dan sebabna dalam urang jadi kepala desa moal mere hadiah. Kitu eta mah bedana. Upama secara pribadi kieu mah tidak masuk nu itu hadis nu itu. Ieu mah anu pengurus geus meunang gaji, maka itu tidak boleh. Ngan lamun lain pengurus mah antum kababaturan nita, misalkan antum teh saha jadi dieu. Nita ibad pangmulikeun bala-bala. Sibad teh meuli bala ngaliwatna ka imahna dibere awuk sakarese. Bapana teh. Tetangga dia bala-bala cokot kuantum teh awukna dicokot nahan sababna. Da sibad keur dititah lamun teu dititah moal menang awuk dicokot teh kuantum teu menang kitu. Itu beda masalahna eta mah. Wah ke genahan teu anu nitah atuh ditahan terus batur menang loba cokotan deui kuantum. Itu beda deh. Jadi masalahna anu geus nanti dipercaya dina hiji amal teu boga anu aya intensif anu aya ieu. Anu aya saya gajihan lah. Gajihan. Terus jika kita ingin berkurban domba namun kita tidak mampu membayarnya sendiri, apakah boleh kita berkurban domba oleh 2 orang sedangkan domba hanya untuk 1 orang? Dia miskin tapi soleh benernya. Di sini juga belum ada apa-apa, baru ada domba 1 untuk nanti salah satunya. Domba hiji mah ku sakieuan cigana. Dituang atah we ini domba hiji. Baru dapat 1 nuju ieu meureunnya di orang-orang ayeuna PPKM.
perempuan kurang makan. Jadi domba kumaha? Kurban secara aturan normal satu orang, satu keluarga, satu bisa. Lamun antum di rumah punya uang dengan 1,5 juta, tapi dulur antum punya 1,5 juta deui hiji keun 2 domba hiji. Sebutkeun an ahli dari keluargaku sama wae. Jadi Allahumma taqabbal minni wa min ahli, ya terimalah dariku dan dari keluargaku. Di setiap kurban antum kayak rumah tangga atau ayeuna teh tenang. Jadi ucapan nanti ulah hiji domba si A, hiji domba si B. Untuk itu langsung we domba nu ieu Allahumma taqabbal minni wa min ahli. Hiji deui Allahumma taqabbal minni wa min ahli. Itong disebutan apa kabeh anak. Wa min ahli, dariku dan keluargaku. Terus kurbana lamun tahun ayeuna antum jadi kepala rumah tangga misalnya laki. Antum ayeuna jadi bapak kurban. Tahun hareup kurban deui atas nama anak teu kudu. Antum deui. Antum ayeuna tahun hareup kurban antum deui. Tahun hareup kurban antum deui. An ahli min ahli ti abdi ti keluarga. Tahun ieu ti abdi ti keluarga. Tahun depan ti abdi keluarga. Entong mapai teu kudu mapai. Lamun kurban atas nama anak, pan budak nama can boga duit saha? Duit urang, maka hati urang jeung keluarga teu kudu atas nama. Matakna kurban mungkin boleh. Antum boga 1,5 juta, bapak antum boga 1,5 juta, hiji kereta apa? Domba hiji. Ke nyebut teh ani atau mini ti abdi ti bapana wah jeung keluarga bapak eta. Boleh dihijikeun. Lamun teu boga duit pisan tapi kabeh adi lanceuk aya 7, saurang boga hayam hiji, hayam sare 7 hayam. Teu atuh cenah keluar tina kembali teu kurban oge sedekah masuk. Atuh puncak nanti batur kurban domba nanti besok lusa teh terus sebagian sapi antum teu boga nanaon boga kelinci puncit eta jang saha jang anu ngurus kurban aya sarua eta ge sedekah tong dieu sok sanajan bukan kategori kurban tapi tetap aya pahala ini sedekah begitu antum can kalurbannya antum jadi ulang anggap bahwa antum sudah kurban ke orang tua entah antum belum kurban gitu ane ku atas nama mapan di baheula ge ti Nabi Muhammad geus ti Nabi Muhammad jeung keluarga Nabi Muhammad jeung umat Nabi Muhammad berarti umat geus lamun kitu mah teu kudu kurban deui matakna antum teh belum kurban oke kurban mah hasil uang antum sendiri lamun geus punya uang. Terus apakah boleh bersolawat dengan lawan jenis? Bersolawat, berholwat, atau bersahabat? Apakah boleh? Ya namanya sahabat bersahabat dengan lawan jenis. Aku penasaran kalau lawan jenis ini makhluk yang lawan jenisnya. Bersahabat dengan siapapun dan aturan etika masing-masing. Jangankan dengan lawan jenis, dengan sejenis pun ada aturan. Antum jeung antum teman dekat sahabat karib, tapi tetap temenang mandi bugil duaan lalaki jeung lalaki. Itu ada aturan larangan. Temenang mandi duaan tidak boleh.
atawa satu selimut sasimut tidak boleh. Tidak, kita harus punya masing-masing. Tidak boleh. Ayat aturan dengan hadis dan Nabi itu tidak boleh mandi bareng-bareng. Itu satu jenis katanya. Tidak boleh tidur bareng-bareng dina satu selimut. Itu karena sejenis. Baik laki-laki dengan laki-laki atau perempuan dengan perempuan tidak boleh. Anu mandi sok duduaan tidak boleh. Lelaki ngadu cau, awewe ngadu tahu. Tidak boleh itu. Tidak boleh tidur pak selimut berdua tidak. Maka harus pada misal orang tua memaksa orang tua antum. Alat tidur masing-masing. Anu maksud sampai sasimut berdua itu bahaya. Karena cenderung lamun sasimut berdua antum bakal kadidik jadi namanya. Kalau laki bencong homo itu. Kita tidak pergaulan gitu. Masare itu duaan, naplok, teu make baju asalna duaan, sasimut. Kelelalaan, celana panjang make kolor bungkus, sare duaan. Itu teh ngaruksak penyakit begitu teh. Penyakit bakal jadi gay lamun lalaki. Lamun awewe jadi naon? Lesbi. Tidak boleh. Tidak boleh tidur berdua satu selimut. Harus masing-masing. Jadi tidak satu kasur sekalipun tetap harus beda selimut. Kemenangan jika maka boleh bersahabat dengan siapapun, tapi akan menjelaskan perempuan dengan laki-laki tidak boleh berkholwat di majelis. Ada perempuan yang perempuan mah tidak boleh tidur satu selimut, laki yang laki itu. Tapi lawan laki dari perempuan jangankan satu selimut, berkholwat pun tidak boleh. Jadi rada gede aturan sama duduaan gitu sebenarnya. Dek make simut, teu make simut teu meunang gua. Dek kurang, dek puting, dek di WC, di luar WC tidak boleh berdua. Jadi boleh bersahabat dengan lawan jenis. Sahabatnya jauh pan antum jeung anu akhwat jeung iwan pan kenal si A si B nanti gitu. Ngan lamun tanda kutip disebut sahabatnya dekat. Dekat banget gitu. Dekat pisan, nah itu tahu aturan lah, wow cukup. Terus jika ada seorang anak yang melakukan maksiat dalam kurung berpacaran, sedangkan orang tuanya sudah meninggal, apakah orang tua tersebut akan mendapat dosa? Enak aja, ya walah. Alla taziru waziratu wizra ukhra. Dosa antum ditanggung ku antum. Orang tua antum geus nyarek semasa hidupnya. Antum mampang mungkum kolom maut, antum bobogohan sawarna. Dosa antum mual balik ka kolot, bakal balik ka antum sendiri. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Untuk orang tua yang sudah meninggal mah apa yang dikerjakan oleh mereka antum tanggung jawab sendiri. Nah memang air bobogohan gitu di dia itu budak kisahan budak itu. Saya budak santri nu bobogohan. Rajin tak buka boboh? Aduh, jangan begitu Rajin. Rajita begitu cantik, begitu sayu, begitu apa namanya istimewa. Banyak laki-laki yang suka, tapi Rajita tidak punya banyak tupai. Carilah suami. Ayah tidak nu awat bobogohan saha-saha. Dan cenderung geledeh temat jajaran tukang geledeh. Kanti sadaya teh bunga
Mun Citra sadai Ajeng mana Ajeng teka tingali oh ya Ajeng dia poe didinya teh ada Ajeng ada tergoda oleh recehan gak ada ulah bobogohan ulah berpacaran ulah takut kehilangan pasangan atau kehabisan pasangan. Setiap jelema ada jodohnya, setiap makhluk ada jodohnya. Catat. Anu mijah-mijah ayeuna bukan kabogoh jauh betul. Kene bakal menang bibir imah. Teu rame seserahanana ge boga bosan jauh. Deket deui. Mantapna anu cing tenang. Di Kobong awewe ada beberapa nama laki-laki yang biasa disebut selalu terdengar. Satu disebutan di Kobong ya ayah si Ibad. Nama Ibad sudah masuk ke Kobong awewe. Ayah nama Pahir masuk ke Kobong awewe. Ayah ngarani sadeu Ido asup ke Kobong asup ke Kobong awewe. Kadeta sahayeu provokatorna eta marawa ngaranna laki ka Kobong saha? Jeung aya deui sahanya Ripaldo ge aya. Ngan nama nu paling teh lain Melia. Lamun disebut sok ngaberi gidik kabeh kita. Bergetar lah. Lamun bahasa kurang wajibat. Area ulah bobogohan. Itu teh merusak tujuan antum. Teuing di Kobong lalaki aya nama-nama akhwat teu biasa disebut. Moal aya bae ngaran keong, tutut. Keong mas. Mata itu kulitna teh melepuh tah. Pemating tutut gitu. Ade, ulah mending jalani senang-senang dengan cara-cara antum nu tidak melanggar agama. Pan bobogohannya maksud senang, antum hayang senang, hayang sok jalani dengan senangna, hayang senang we kumaha, bergairahlah semasa muda tapi dengan cara-cara yang tidak melanggar agama. Mujahid si kamu buduk berisiko. Tawa ngaliwot sangeuna sawe asal tidak melanggar agama bebas ya kamu senang daripada senangna ku melanggar agama celaka bobogohan beneran. Terus ada hukumnya seorang pedagang menjual patung agama sedangkan pedagang tersebut beragama Islam. Patung agama tadi kumaha? Dewa Siwa. Patung Tuhan yang disembah. Patung simbol agama. Gak usah lah, tidak boleh. Pak Deman tidak menyarankan jual beli patung-patungan. Bisi cenderung patungnya jadi pemujaan. Oke, nah, kamu di patung-patung 3 dimensi kan? 4 dimensi 3 dimensi patung arang. Ayeuna pada kan tidak boleh seperti ini. Patung-patungan. Lamun di rumah ada patung, ada gambar. Malaikat moal masuk hadinya. Jodoh itu takdir Allah apa qadar Allah?
Qaddara yuqaddiru takdiron kan sama wae. Qaddara yuqaddiru takdiron fa'ala yuf'ilu taf'ilan. Qadar jeung takdir beda mah modar jeung modir. Takdir jeung qadar sama wae. Takdir teh qadar asana kuasa atas kekuasaan Allah. Inilah jodoh kekuasaan Allah. Jadi orang dijodohkan dengan siapa, orang ditentukan dengan siapa, sudah dipastikan. Di setiap jelema dulu berpasangan, ditong sieun. Jika kemudian antum mati sebelum menikah, di akhirat ya aya tinggal milih dek pelaminan dina jahim sok, pelaminan dina sair sok, pelaminan di surga ada di kan aya sih. Maka jeung dianukan neraka mah cenah moal mikir-mikir menikah. Maka sok jodoh mah ditanggukeun geus aya setiap jelema jodohna. Jaujaini. Alhamdulillahilladzi khalaqa jaujaini. Dzakarin min jaujaini snajdak. Alhamdulillahilladzi khalaqa jaujaini min dzakarin wa unsa min nutfatin idza tumna. Allah nu ngajadikeun dua pasangan lalaki jeung awewe min nutfatin dari nutfah idza tumna nalika ditumpahkan pancarkan tumna. Jadi jodoh mantos. Jadi orang teu kudu capek-capek. Ketika antum sudah ditentukan jodohnya terus antum mencari dari sekarang maka antum teu sabar. Cing sabar we lah. Ada ge 30 tahun baru menikah. 30 tahun. 25 tahun mah teu pernah bobogohan. Nu baru boheuh. Kadang-kadang kolotna nu resepkeun ka pade mah budakna mah areng mungeun. Lamun kolotna mah resep budakna mah mata dapat ditikahkan 29 kena 30 tahun nikah. Antum cing sabar lalaki. Lalaki sabar tenang. Lalaki mah semakin tua semakin mahal. Lamun perempuan semakin tua semakin udah ngeraku. Perempuan mah segera menikah teu kudu bobogohan, teangan pasangan, bogoh sok nikah. Lamun laki-laki sing tenang, santuy. Oke aja. Jamin ke aya pengalaman. Kalau tulis apa mah pasti pengalaman lah. Itu kudu hariwa. Jadi ketentuan ke Allah. Cenah kudu neangan ala kadarna. Pada kitu neangan daratang sorangan. Terus apa pertanda jika kita mimpi teman kita meninggal? Baguslah. Jika mimpi teman meninggal, ya kira-kira itu baik atau buruk jika itu Baik. Kalau baik sampaikan ke teman. Kalau buruk tidak usah sampaikan. Gitu. Jadi kalau mimpi baik sampaikan, bicarakan atau beja-beja. Lamun mimpi jelek tong dibeja-beja. Aturan ngerti. Mimpi baik beja-beja, lamun tidak mimpi jelek maka beja. Tong beja-beja. Lamun mimpi teman meninggal, jika temannya adalah pelakor, nah ini baik nih. Beja. Itu itu mah mimpinya. Antum ulah yati karena mimpi. Jika ada seorang perempuan di hitbah, terus memberikan syarat tidak boleh menikah lagi jika sang istri masih bisa menjalankan kewajiban sebagaimana seorang istri, apakah syarat tersebut bisa diminta pada laki-laki itu yang menghitbahnya? Lebih baik batal khitbahnya. Loba syarat gimana namanya? Karek ditanyaan geus berebet syarat mah. Tinggalkeun.
emangnya punya bujur emas gitu menikah mahal-mahal iyalah akhwatnya kalau syarat ketika si laki-laki sudah soleh kata antum kan harus antum nu akhwatnya harus menilai ke agama. Nah jika sudah soleh 100% soleh silahkan khitbah saya tanpa syarat. Ketika sudah menikah nanti terus dia menikah lagi tentunya dengan kesolehannya. Wanana soleh dengan kesolehannya. Tong banyak surat sirit lah antum. Daripada menta syarat, mending menta sorot jeung menta sirit. Apa sirit? Apa sirit? Sirah alit. Apa sirah alit? Hah? Apa? Apa sirah leutik? Penggul. Anu biasa sok diserang tongok. Akhwat paham? Anu dapat, naon cita-cita dapat teh? Sirit. Non? Sombong. Lamun sirah gede berarti sombong, gede kepala katanya. Lamun sirah leutik mah tuku. Sombong. Biarkan ketidakpahaman antum. Jadi bahwa tidak boleh banyak, bukan tidak bolehnya, jangan banyak syarat-syarat penting soleh. Adapun pakai syarat ini, nah pada dasarnya boleh. Ngan antum oke harus mengeluarkan alasan kenapa tidak boleh. Sementara agama membolehkan, gitu ya. Antum punya alasan. Kalau antum alasannya jelas, yang baru bisa sesuaikan ya teman jadi calon lah sesuaikan. Diobrolkan. Ngan baik mah gerantum ibaratnya. Entong banyak syarat-syarat seperti ini. Ini mah gaya naon teh? Gaya kawin artis-artis anu sok aya perjanjian pranikah dari gitu. Kan gitu antum tidak perlu gitu, pokok nama menikah asal calon-calon masing-masingnya soleh. Insya Allah nyandung dengan mual nama. Jeung pantos surga lebih terbuka jika antum di dua. Terus katanya jika kita ingin melakukan puasa Arafah terus kita masih punya hutang pada hutang kodok, maka harus dibereskan hutang kodonya terlebih dahulu. Tapi bagaimana jika harus menuju pada Arafah sisa 2 hari lagi dan hutang puasa kita 9 hari, apakah kita puasa Arafah dulu? Itu teknis eta. Kalau sekarang tidak sempat puasa dulu Arafah, nanti setelah itu baru setelah tasrik baru puasa kodok. Jadi teknis atau ya tamat tinggal gitu. Saum Arafah kan 1 hari. Nanti kayak itu nama kan tidak boleh saum 11, 12, 13, 11, 12, 13. Sampai 13. Itu kan hari-hari tasrik tidak boleh. Begitu dengan tanam. Bisa setelah hari tasdik saum kodok. Terus jam berapa sekarang teh? Jam 6 pas. Mana nafas? Pan kita ngajinya kayak di dalam. Pakai Jam di dalam. 5:59. Oh, sambung. Satu lagi. Apakah ketika bernazar
ketika bernadar tapi doa doa berganda nadarna, doa berganda nadarna age janda. Apakah ketika bernadar tapi doana berganda, nadarna oge ganda? Misalnya lamun abi ranking hiji abi bade puasa 1 hari, karena doa 2 kali jadi puasa 2 hari. Aku belat sendiri gitu. Jika saya ranking 1 saya puasa 1 hari, jika saya ranking 1 saya puasa jadi 2 kali. Nggak begitu tuh lah. Akhirul kalam billahi bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.